Tong sok ngulinkeun hate urang, da hate urang teh lain cocoan. Inget, hate urang bukanlah sangu sesa yang bisa kau remehkan. Urang sabar ku sababoga hate. Coba lamun urang boga batu, geus dibalangkeun batuna kanu beungeut maneh. Oh iya, semoga kamu cepet putus ya sama kabogoh kamu yang mukanya ledug kayak keresek gehu yang sadaroek itu. Karena cinta maneh mah palsu, paling alus oge kawe super, eueuh anu orisinal. Cinta nu tulus bersih lir ibaratkeun sutra nu anyar dikeueuman 7 poe 7 peuting. Sanajan cek batur bau hapeuk, tapi cek nu resep mah tetep seungit. Nu penting bersih tur ngeunaheun di tempona. Da kadang urang tanpa kamu teh bagaikan sangu koneng anu leungit karetna, pasti amburadul. Nyaahna aku ka kamu teh jiga tukang bank anu keur nagihan hutang. Hayah we mumuntil. Tapi hese ketan ari bogoh kanu teu bogoh mah jiga meuli rokok sabatang ka Indomaret pasti moal diwaro. Nu jelas mah hirup itu harus loba seuri biar kelihatannya teh bagja gitu. Meskipun mah hate keur nu teu pitajong boleksek. Hidup ini simple, jangan dibuat pagujud muringkel jiga bulu kelek. Bener cek emak, hirup mah ulah loba gaya, namun kudu dilobahkeun duit. Tapi kalem weh, urang mah moal ceuri ku cinta. Da kuring mah incuna Batman. Ulah nepi ka ngajadikeun cinta matak poho kana sagalana. Komo nepi ka poho kanu maha kawasa. Pan asa ku kabina-bina.